Halo guys, anjay. Oh, ayeuna mah urang mah moal buka beberes euy, ieu mah bagian ieu we, bagian naon? Titilep ayeuna mah heueuh. Bantuan kalau urang kurang diajarkeun heula heueuh. Sakurang teh sok sia cing teh. Diajar maneh teh jadi awewe teh cing teh kudu sagala bisa, cing teh kudu bisa itu bisa ieu komo ngarah duit mah heuh nya guys nya. Heuh cenah naha cenah diajarkeun teh ku bibina deui, bibina deui. Heuh da indungna mah sibuk ning nya guys nya. Ari lain ku urang mah ku saha deui ning. Indungna mah sibuk we usaha usaha urang deui tapi heueuh teu nanaon lah urang we cek urang teh bade-bade diajar heueuh mangpeung-mangpeung urang lengoh keneh can boga budak cing teh jadi geus boga budak teh heueuh kurang mah dikerasan cek aing teh heueuh kudu sagala bisa cek aing teh nya guys nya. Heueuh nya kitu teh we urang mah da aing ngajarkeun naon umat mah digeuningan urang mah da naon ngasuh bayi geus bisa cing teh heueuh. Terus ngasuh ah urang mah tong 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 disalah-salah salah-salah anjing anjing naon teh tong di ah naon atuh lah eta teh pokokna mah nya bisa lah segala bisa urang mah ngurus umat-umat heueuh hiji-hiji wae mah lah da geus biasa geuning can gableg anak aing mah segala bisa alhamdulillah gitu heueuh. Eh anjing meuni songung heueuh segala dieukeun eh sanes gaduh tapi ria he sanes ria tapi gaduh. Hayoh we ngalantur anjing anjing. Heueuh teh dia teh lanjut teh cing teh sakurang teh sok saya teh diajar baju nu kieu nu kieu teh cing teh naon teh carana teh kieu nilepan teh cek urang ih anjing meuni gandeng-gandeng teuing heuh ieu di sisi jalan heuh da wajar we atuh ah geus loba bacot teh. Lanjut teh kana ieu teh naon teh nilepan deui baju cing. Tong salpok heuh ieu teh tingali. Baju-baju lanceuk urang mah can dibawa lain urang mengantarkeun mah heuh. Da kitu teh geuning heuh main teuneun-teuneun we di mana wae cing teh. Tah tingali aru urang. Hayang seuri aya urang teh heueuh amak aya cek aing teh tah kieu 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 cek aing teh heueuh. Nilepan teh teu ngarti-ngarti sia teh cing teh. Aing teh jeung cape jeung naon cek aing teh heueuh. Hatuh da bibi cenah da bi Rini teh tidak tahu, tidak tahu, tidak tahu sok-sok we cing teh kumaha tilepan mah cing teh engke. Da anggar dibebeskeun mah geuningan teh dia teu rapi-rapi teuing cing teh indung maneh mah nya guys nya. Nah lanjut teh dia teh cek urang teh. Sok cing teh eta nu maneh cing teh naon tilepan deui cing teh. Tuh dikalah di kitu di kitu di kieu. Kalah ka aduh kararenying cek urang teh hayoh we teh makan-makan cing teh heuh. Nah cenah wani amek-amekan cenah kalo cenah engke cenah dicarekan gunung ah paduli cek aing teh. Aing mah dicarekan oge cing teh kalah ka dilelewe cek aing teh. Da naon segala mihapekeun we urang mah heueuh da jeung naon deket ge jeung ipar namanya guys nya. Da naon cenah naon sampai ka deket jeung ipar ih atuh lain sih aing mah heueuh. Mihapekeun we bila mana engke urang boga salaki teh urang teh kudu beh di, nah beh dipikamanya ah cing teh ku sasaha cek urang teh heueuh. Tak ah sok akur we cek urang teh nya geus nya. Geus purilit ka ditu purilit ka dieu ala urang mah heueuh. Atuh da bibi cenah ini teh gimana cenah teh. Heuh sok balikeun heula cek urang teh heuh entong main tilep-tilepan we nu urang geus beres ieu teh nya geus nya. Bangsa cangcut-cangcut ku aing teh ditarik anjing mun teh difilter heuh cangcut-cangcut cek. Tah ieu teh cing teh sok cing teh tilepan. Nah cenah bibi nilepanana kieu cenah des mah tara kieu. Bibi mah cing teh nu penting mah rapih we cing teh ditilepan dek balik kitu balik kieu cing teh nu penting mah heuh rapih-rapih we cek urang teh. Tadi teh lanjut cek urang teh urang mindah-mindahkeun heula ieu cing teh naon pakeanana heuh kana lemari cing. Baju urang mah eta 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 keneh ge cing teh anger we da. Naon ngan sakieu geuning heuh nya geus nya. Heuh sakitu bae we lah ti urang mah cing panjang umur alus milik gede rezeki we pokona mah nya geus nya. Nya sakitu bae, assalamualaikum, bye bye. Muah.